أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. Jelema-jelema nu ngabohongkeun ka Gusti Allah, nganisbatkeun syarik kanca ka Gusti Allah jeung anak ka Gusti Allah, kitu keneh jeung nu jelema ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim, teu make kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, ulaika jelema eta lah yanaluhum anu bakal memperoleh bagianana minal kitab ti Lauhil Mahfuz, mimma kutiba lahum, geus dicatat dina Lauhil Mahfuz, mina rizki wal ajal wa ghairi dzalik. Rizkina jeung ajalna ge geus dicatat, segala rupana geus dicatat. Jelema kabangkawaraan kos itu ge geus dicatat. Boro-boro eta, rizki jeung ajalna ge geus dicatat. Kabangkawarahan nyana teu percaya ka Gusti Allah geus kacatat, kitu keneh teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ge geus dicatat. Nah, hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffaunahum, datanglah utusan-utusan Gusti Allah ke anjeunna, yakni malaikat-malaikat nu bakal ngamaotan nyana, yakni malaikat Israel. Ketika malaikat Israel datang, qalu, cek malaikat ngomong ka nyana di udag-udag kitab kita ieu teh, maksudna mangejek. Mungkin bae di rumah sakit jelemana, mungkin bae keur jaguar ringkas, mungkin bae keur di hotel paeh mah jatuh, iraha katangtuanana bae teu saha teu saha. Ketika manehanana geus dikieu-kieu ku malaikat, dek lompat ka mana sia, mun di rumah sakit atawa di hotel atawa manehanana keur happy-happy di mana bae atawa keur diuk di mah keur ngedeng, aina ma kuntum tad'una min dunillah, cek malaikat. Saha ieu, mun bahasana susah Sunda mah, saha ieu, saha? Cek malaikat, ieu aing malaikat maut nu bakal merenggut nyawa sia. Eta keur carita urang Tangerang, tapi lamun kok urang Rangkas mah, aing teh malaikat maut bakal ngerenggut nyamba dia. Lebih serem deui, lebih serem deui apa di Rangkas Betung mah tuh. Masya Allah, dek lompat ke mana dia? Dek lompat ke mana dia? Ayo coba, aina ma kuntum tad'una, mana pangeran nu ku sia disembah, geura penta tulung ku sia, min dunillah, salian Allah. Nu kamari sia nyembah ka Isa, nu kamari sia nyembah ka patung, nu kamari sia nyembah ka Maryam, nu kamari sia nyembah ka kayu, nu kamari sia nyembah ka jabatan. Aina ma kuntum tad'una, mana, ayo datangkeun sia, aing bakal ngarenggut nyawa sia. Dek bah coba lamun geus kitu ngahinakeun, ngejek, tabkitan bahasa kos kitu teh. Ayo dikitu-kitu teh memeh tah mantak jana molotot. Oh, eta teh keur diajak bicara. Keret deh ke molotot teh. Oh. Coba ge deuleu Kristen, Katolik, Buddha, kafir, coba deuleu. Coba deuleu ge. Cek mamang teh nanaonan teh nu kitu. Beuh sia ngabuktikeun sia mah nanaonan segala naon. Eh, dititah kos kitu sia mah. Coba ge. Sok di rumah sakit bae lamun aya deket kafir urang ngeri deuk rumah ieu nanaon karena ngadenge sakaratna. Kitu urang ngedengu heula, ngedengu euweuh teu ngedengu. Tah, tanyakeun ka urang kampung Melayu. Urang kampung Melayu mah pan loba tatanggana encek. Cina teteh sugih henteu, Cina ongkoh pan. Atuh bade teh rugi dunia akhirat apa kos itu mah. Ai ieu onam nu pabrik. Nya nu boga kemewahan-kemewahan di dunia. Ai itu di kampung Melayu, nu memeh kampung Melayu teh naon tah tah memeh kampung Melayu. Sewan, leuwih parah sewan mah. Cina sewan mah leuwih parah, macul aya di nyana. Cina sewan atuh ngaranna, dagang uleg aya di nyana. Cina sewan, pae coba ge. Tongton coba, tongton coba Cina-Cina eta. Komo bangsa ieu mah nu kos kara itu bos-bos. Hei, sa Siapa ini, siapa? Hehehe, kamu pasti tidak kenal, ini malaikat maut. Ah, jangan main-main, saya suka main-main. Ada kawan sia. Dibuktikan euweuh nu teu deuleu kabeh ge. Geus sakarat euweuh nu teu deuleu. Ya Allah ya Rabbi. Nyana nantangan ngejek, malaikat maut ge ngejek. Aina ma kuntum tad'una min dunillah? Mana nu pangeran nu ku maneh disembah? Ayo ngadu jeung aing, aing atusan pangeran nu ase. Mana pangeran sia? Batu tea. Mana pangeran sia? Kayu tea. Datangkeun geura, minta tulung sia ka aing. Eh, dikerakap sia ku aing. Masya Allah ta'ala, geus kos kitu deui kumaha? Ai panai ka urang mah datang na malaikat teh salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha ieu? Seakan-akan kitu bakal, sebab urang teh neuleuh teh tan neuleuh nyana, mulai bentak. Seakan-akan ulang bertanya make di alam eta, urang bertanya ka nyana di alam nu eta, ngan teu kadenya tuh. Lamun kadenge mah jelema hariman kabeh. Eh, atuh puguh ieu tah kos kitu, mulai bentak tah, geus datang lain dedeleuan. Nu mantak lamun geus biasa zikir, kenceng zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, lain rasaan pan nyana ge. Anu biasa balak genep, balak genep, balak genep, balak genep. Ah, eta parah ye. Waduh. Atuh lamun nu koprok mah koprok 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 koprok. Aduh, bahaya. Nu sok main catur kuncung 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 kuncung. Eta geus lain alam. Matak sing hade, malakal maut datang ke orang. Assalamualaikum. Seakan seperti itu. Waalaikumsalam. Sa abdi malakal maut. Oh, bade nyabut nyawa. Sumuhun ke abdi siap-siap, segera siap-siap. Mulai zikir sorangan kan. La ilaha illallah tanpa dititah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyana geus sorangan, geus terbiasa, geus inget nyana. Paeh ya aing, paeh ya aing. Geus langsung set ngeunahin ka. Malah dunia setan ku malakal maut, tenang bae, tenang, ulah rurusuhan, kalem bae, gerak gerak siap-siap, ingetkeun ka Allah. Nyana nganasehatan urang kan ngeunaheun. Lamun ka kafir kos kieu tah, aina ma kuntum tad'una min dunillah, mana pangeran sia nu ku maneh disembah-sembah, ayo geura datangkeun. Atuh ka urang ge sarua ieu kan, ka ka ieu kan ka kafir, ka urang ge. Eh, Pak Haji, ulah kaget. Pak Haji kan kamari salat, puasa, santunan yatim nu kamari geus disadiakeun 10 juta kan teu jadi kan? Haji hook kan? Ah, cek haji sial jasa malaikat. Nyingsieunan aing. Pelit kan? Ente bener ya teh ngomong, ayo geura siap, geura siap, geura siap. Geus je pangeran mah Allah, kula utusanana geus pindah tempat doang. Pindah tempat kuari di dunia, isuk pagi atau di alam barzah. Ulah sieun, ayo bae geura geura zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tah mulai set maot. Lamun ka kafir teh ngejek, ka urang mah ngagungkeun, tinggal kitu bae ieu tabkitan ngejek ka kafir. Eh, koh koh, aina ma kuntum, mana Tuhanmu aja sing ditanya ke malaikat, ngejek atuh malaikat ge atau bahasa lagi kita. Iya Tuhan, coba sampaikan sini ya. Kok ngejek kan malaikat? Oh, tuh ulah gitu ke bahasa. Enggak, gua mau ngejek aja malu. Iya Karim, kumaha teh jawabna? Qalu dallu anna wa syahidu ala anfusihim. Kafir-kafir ge ngararomong dollu, leungit malaikat teh, malaikat pangeran teh gobu geus sareuwana ti kaula. Sanajan disebutan ketika mari kula salila keur di rumah sakit, nyebutan ke pangeran kaula, tapi palam narohum, teu neuleuh ketika can sugan hadir wakilna tuh ka dieu euweuh. Komo pangeranana mah ngomongnya lagi geus disebutan salila di rumah sakit berbaring teh, kaula teh terus bae ngundangan pangeran, nu leutik datang ka nu gede, jauh nongol tolol ta pangeran kunyana geus ditolol-tolol atuh. Sugan aya utusanana anak pangeran jauh, wakil-wakil euweuh. Cek dallu anna, leungit pangeran, hilang, gaib, euweuh di penglihatan mata. Dumantak sakitu disebutan ge, diundang ge, falam narahum, kaula teu neuleuh. Ayo gerak Undang deui, undang deui cek malaikat. Eueuh. Mantak wa syahidu ala anfusihim, nyana bersaksi kana dirina ketika nyana ndek maot, annahum kanu kafirin. Dirina bersaksi bahwa dirina paon maot teh kafir lantaran bayangan-bayangan api tempat nyana neraka. Geus sadar nyana, aduh aing maot teh kafir, teu bisaeun nyana maca syahadat sebab nyana teu pernah maca syahadat. Hese atuh boro-boro di dada keur sakarat, cangkirang nu asup Islam bae ge si engko si enci deuk asup Islam tidak maca syahadat wesel jasa. Kurang ditungtun asyhadu acadu asyhadu acadu. Kudu sabaraha minggu ieu seletahna ku aing kudu dikerok ieu mah. Asana minggu hareup dikerok lain ngabisaan cadel ieu budak ieu. Dah, ceh coba asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la illallah. Hese geus geus bae dia diteruskeun bae heula ku urang lantaran hese jasa lisan atuh komo ngadadak deuk pae. Cacak-cacak nyana mualaf bae deuk asup Islam hese jasa syahadat. Tita asyhadu teh teu bisa di teu bisa di acadu acadu wae. La ilaha illallah teh teu bisa. La ilaha illallah. Hese jasa nyana. Wa asyhadu wa acadu anna Muhammadan Rasulullah. Hese. Nah, komo ieu bayangan neraka geus aya. Urang mah pantang ke dibayangkeun neraka, bayangkeun sorga, bayangkeun neraka, bayangkeun sorga. Tah teng sorga. Mata kurang molotot be sorga nu kadeuleu ku urang. Seakan-akan cek malakal maut, ieu lah tempat anjeun. Urang sedih. Nu mantak sedih kunaon? Lantaran teu sapira urang hirup di alam dunia teh ibadah luca lecek tapi bakal ditempatkeun di dinya. Asana ku inggis amat jeung sedih amat. Dih ibadah nu teu sabaraha bakal jadi diucar urang cicing di isin jasa bakal nempat ceurik, tah ceurik teh isin. Neuleuh sorga cai mataan nyan isin tempat bakal di dinya. Sedangkan salat nu kamari luca lecek jasa. Jeung teu lila perasaan hirup di alam dunia ieu bayangan sorga nu sakitu poharana mah mulai anu senyum ke bakalna anu cerik tanda bagus kos kitu teh. Naon sabab ieu tah okos jelema barang ngaca beungeutna jore. Ya aing mah beungeut perang ieu mah ieu. Beungeut perang ieu mah kos kieu mah ieu, tapi barang dikawinkeun jeung anak nu sugih nya pinter jageulis. Paneta nya nangis pupuringisan bae. Sia bangun pupuringan aing ieu sebenarnya teu pantes segala. Calon aing nya geulis nya sugih nya aduh kumaha aing atuh salah tuh lain kitu. Aing ceurik ieu sebenarnya mah. Ceurik kunaon bunga teuing jadi ceurik. Bunga teuing aing jadi ceurik ieu kos kieu. Aduh masyaallah. Tah eta jelema lamun jelema beungeut nyana ngaca teu kasep, tapi barang pamajikanna nya geulis nya pinter nya kaya. Nya turunna bagus atuh teu ceurik kumaha. Ceurik nyana batin teh ceurik ke ku bungah jasa teu karasa. Teh ceurik. Tah ieu ge asana urang lah ibadah mun 60 tahun atau komo 50 tahun atau 70 tahun teu sapira teh hirup teh kos kitu teh barang dulu istana. Masyaallah sorga geus kabayang nyana. Nyana ge geus ngahanju hayang geura ka ditu bae, hayang geura ka ditu bae. Mata kayak senyum. Komo bari jeung bidadarina aya. Aduh, geus teu inget alam dunia geus teh. Aya gegeraan bae gegeraan malaikat cabut cepetkeun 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 cepetkeun. Waduh, Masya Allah, geus poho, poho ka Innova, sepeda Innova. Wah, di ditu di sorga emang kumaha? Di sorga teh yatazawaruna pada zararah dipertanyakan kumaha urang di sorga. Namun urang hayang ka babaturan bisa tah henteu? Bisa. Urang keur cicing di sorga inget ka babaturan urang. Inget ka babaturan urang, ih kursi teh datang hiber sorangan bae. Sang datang ka babaturan urang anu ku urang dikertegeun teh tek. Je, jasia ieu, pelukan urang dinya. Waduh, jeung babaturan di pondok teh, waduh, keplok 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 keplok. Alhamdulillah, aing teu kaharti sia bisa ka sorga. Aing onam ka sorga. Ja aing mah jelema bageng. Sia. Eta di sorga teh kos kitu bener aja mah lain lalagan. Eta aya bahasa kos kitu tah. Jadi ku bungah-bungah nanya na teh silih tanya. Ke aing deuk nanya ka sia. Jas sia mah euweuh potongan ka sorga. Emang kunaon gitu? Atuh pan sendal aing beak ku sia. Rokok aing asal leungit ku sia. Tah, tapi sia ieu bisa ka sorga kumaha tah? Aing ge sebenarnya mah leutik hate tah tadi nama. Ngan sia barang dipalingan ku aing teh jas sia mah pan ridho bae. Heuh, emang aing ridho. Tak ku ridho sia aing maling teh ya, kanu sia ja aing kanu sejen mah lain emu aing ge maling. Itu mah lain maling, aing mah kufa ulima ridho uka. Wede, ku sebab aing nyaho jasa ridho sia, mata dicokotan ge sia mah ridho bae. Atuh heuh emang tah ku ridho sia eta lah aing asup ka sorga. Aing ge teu kaharti sia bisa asup ka sorga. Kunaon ieu cek nyana deui nanya. Pan sia mah bager ge semu doang gitu. Tapi bisa ka sorga tah silih tanya di dinya tuh biasa berame di surga, alhamdulillah. Ieu urang bisa ka salarorga kieu teu sangkanya. Ai babaturan urang nu si anu teh di mana? Nu mana si Jepri teh? Oh, naon nya? Nyana ka sorga apa henteu? Ieu hudang teh ieu bareng kursi datang. Eh, Udin. Sia ieu aduh pelukan deui. Tah jadi eta kos karar itu di sorga teh eta geus kanyahoan. Oh, sia ieu di jalan naon? Oh, kula mah Gang Peking. Wah, Gang Peking. Manya di sorga Gang Peking, segala gang perukutut leutik amat. Tah mah puri ge kos kitu mah. Wah, di sorga mah atuh sablag-ablag. Masya Allah, teh ieu ku bungah-bungahna Masya Allah. Mantak lah urang mah geus bae maning ditinggalkeun permaksiatan deuleu itu bae heulana. Deuleu itu bae bidadari 70 geus menunggu urang. Aja Soleh sini. Aja Pendi sono. Aduh, geus dikitu-kitu ya Karim, Masya Allah, Masya Allah. Geus di dunia urang poho-pohokeun, urang bersihan ibadah nu sesuaikeun jeung syariat. Kemudian atuh ayeuna mah permaksiatan stop urang, ulah loba ting nonton TV malah-malah geus di stop bae. Geus kakolotnakeun mah geus ulah kudu cupar geus bae aing mah geus pepegatan segala HP, segala televisi, segala gitu geus hiji bae aing mah kanikmatan akhirat geus. Masya Allah, pohara jasa urang mun nyaritakeun akhirat lain lalaga, tapi pan ieu urang nyaritakeun kafir mah ngeri. Eh, cek malaikat, cek malakal maut, aina ma kuntum tad'una min dunillah, pangeran sia salian Allah nu ku sia disembah datangkeun ku ari ayo. Olu dolu euweuh pangeran. Falam narahum, kaula geus teu deuleu-deuleu. Wa syahidu ala anfusihim, nyana bersaksi atas dirina, annahum kanu kafirin, bahwa nyana maut kafir. Nu tadi teh nu dicaritakeun ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Iyalah yang jelema-jelema nu boga pangeranna batu, jelema nu boga pangeranna kayu, jelema nu boga pangeranna makhluk, jelema nu boga pangeranna salian ti Allah, eta lah nu bakal jadi ashabun nari hum fiha khalidun. Eta lah jelema nu pangbuang kawara bang kawara pang zalim-zalimna, sebab nu nyiptakeun Allah nya teu percaya ka Maha Pencipta. Mentak urang mah sakieu geus lain lalagaan, bersyukur na geus pohara jasa geus alhamdulillahirabbil alamin. Yen yayasan teh sebenarna mah kadenge nama pondok pesantren, padahal di jero nama dek merekrut amwal, dek merekrut harta. Naon bedana eta kiai yayasan jeung Yahudi Yahudi jeung rahib-rahib jeung pendeta-pendeta? Tidak pada sarua cinta harta. Dan dibuat di dia wallazina yaknizuna dzahaba wal fiddata. Ih, sararieun. Ari eta cenah sakolaan-sakolaan eta mah geus teu kudu dicaritakeun, tah mah nyolonong ka nerakana ge. Ih, sia mah ieu cacak pondok pesantren penipuan teh ngaran. Ulah nyebut pondok pesantren kos kitu mah. Sekolahan bae. Pondok pesantren mah anu bener-bener pendidikan agama tulen pondok pesantren. Ih, cenah ieu mah make modern, mudirun. Ai kiai kos kieu sarua teh cenah salaf ya. Sawa-sawa. Lagi pada. Ya Allah, ya Rabbi, sanajan pondok pesantren salafiyah ge tujuanana merekrut harta mah atuh sarua bae. Sarua, Masya Allah. Alhamdulillah ya kulanjan pondok pesantren geus 20 tahun beuh, Masya Allah. Hiji imah bagus, dua mobil kabeli loba balayah cenah. Terus kabeli sawah, bahkan geus boga ruko kuari, geus boga PT kuari. Alhamdulillah. Hati ge sarua bae teh kiai. Lamun dimaksud cara tadi la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah, dimaksud eta dimaksud apa salah. Urang hayang kawin ai hayang kawin mah hayangan teu boga maksud ai kudu kawin ka anak Jokowi mah. Tapi geus aya gurat titis tulis ti azali urang teh meureunnanan bakal kawin jeung anak presiden termulia anak Jokowi. Aju urang lah emang teu maksud sapira urang sekolah SD ge kelas 3 bae. Tapi jadi atuh eta mah teu maksud ngaranna masalah. Teu maksud. Emangnya na boga anak parawan kan wallahu alam aing mah contoh doang teh mah. Tuh. Misalna ieu kuari urang hayang nyandung Haji Pendi. Hayang nyandung aing ya. Ngan niat jan dek nyandung bae. Niat aing mah. Ai prak aya ta bintang film nu datang. Ya Allah. Kula mah cenah dikerna Allahan we Kang Haji Pendi, kula mah hayang dicandung kajeun digilir sabulan sakali ge eueuh masalah. Tak eta mah kan ngaranna teu maksud langsung dikawin. Horeng bintang film mah Ratni. B29 pantas itu. Tapi bintang film. Nah, urang magaan ngaji Allah hiji nu di deuleu magaan amir, magaan jurumiyah, alfiyah dan lain sebagainya. Kemudian loba tah jelema anu hayang sedekah dibikeunan deui sedekah mah loba-loba deui. Tuh masalah tah mah jah teu maksud inu bahaya ge maksud karena dunia. Baheula mah emas jeung perak anu dijadikeun acuan teh hingga per detik ieu ge sarua ngan teu dijadikeun tolak ukur untuk keuangan. Tolak ukur keuangan mah adalah dolar. Dolar kuari geus 15.000 sekian, 15.300. Kula can wani ngajual ke nungguan 16. Tenang, car aing keur antepkeun we lanan ke 16 karak dijual. Emang boga kieu ulah loba omong sia. Aing sesa ka Mekah kamari boga selembar aing. Dolar melunjak 15.300. Allah karim. Tapi orang mau nyaritakeun politik panjang moal. Kunaon sih bisa naik dan kunaon masyarakat tereaksi moal dicarita. Antep. Kajen. Tetapi emas jeung perak teh sepanjangna bakal jadi barang simpenan. Puguh di Timur Tengah mah para jas. Uang nage uang emas. Dirham. Di urang ge sarua emas-emas balok, emas bebekan. Oh, anu nyimpen emas teh lain saeutik. Lamun dibayar Cikotok, jelema bunuh-bunuhan aya emasan di jerona. Lamun di seberang, beuh, jadi masalah emas teh. Urang hese nyaritakeunana tentang emas lantaran di Indonesia mah, di Indonesia penghasil emas terbesar sedunia. Lamun kukula ya dibongkar Sukabumi termasuk Bayah termasuk Cikotok geus aya di satelit, satelit dunia. Geus aya di satelit dunia eta teh dihandapna koneng kabeh. Si mah seri heran aing mah. Pajar merekpek bener. Asli mah asli. Satelit dunia. Ulah kaget si kotok Baduy ka ditu terus. Termasuk itu Citorek, Citorek Baduy, Cikotok terus Bayah terus sampai ke sepanjang pantai. Setelit dunia geus melihat di handapna hese nyaritakeunana 100 tahun dibongkar tidak akan habis emas di jero. Eta teh deuk kumaha coba? Apa jajadianan anyar? Apakah memang geus aya ti baheulana? Wallahu alam. Per detik ieu ayeuna ieu satelit dunia melihat geus puguh pongkor, geus puguh nu kuari dibawaan ke Amerika tah mah geus hese nyaritakeunana. Geus hese nyaritakeunana tah mah geus. Nah, ieu di urang pohara emas. Kuari masyarakat anu boga sahektar, anu boga setengah hektar encan nyarahoeun. Lamun nyana geus nyahoeun, pohara aya sababaraha daerah pusatna. Pusatna di daerah urang di dieu lain lalagan. Terus ka dieu. Terus ke Pandeglang kosong, Pandeglang, Serang kosong, ternyata di Tangerang, Masya Allah, emas ribuan. Hei, Mas Tono. Aduh, Tangerang apa? Aduh, lain ini tambah lain, tapi dulu itu masih. Ulah kaget engke lamun aya kitu naon penelitian-penelitian selanjutnya, kemudian aya gerakan-gerakan. Wah, lain lalaga emas satelit dunia. Di urang malah encan kanyahoan, tapi dunia telah mengetahui Amerika, terutama Inggris, Jerman, Prancis, Belanda geus nyahoeun. Lain lalaga emas teh poharanya. Nah, ikan baheula mah ieu jadi itu bahan simpenan. Dek digali atau henteu? Khususna emas jeung perak umumna mah harta-harta banda. Walladzina jelema-jelema anu iman ka Gusti Allah anu nyararimpen emas jeung perak khususna umumna mah harta-harta banda anu kumanehanana harta tersebut teh disimpen teu pernah ditasarufkeun fisabilillah wala yunfikuna fisabilillah teu pernah bae dikaluarkeun zakat dage henteu jang syiar-syiar agama Allah masjid majelis taklim pondok pesantren ge henteu atawa jang sarana umum model jalan-jalan raya MCK dan lain sebagainya henteu nya mah fakir miskin diabaikeun yatim piatu kitu keneh ieu mah sama sekali jang dirina be babasyirhum bi'adzabin alim. Awas di akhirat bakal disiksa anu kuat. Lanjut nangke di akhirat nate yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Emas jeung perak teh bakalna ku Gusti Allah dibuktikeun jaga di akhirat. Anu kuari boga simpenan-simpenan besi dibuktikeun, nu kuari boga simpenan-simpenan duit bakal dibuktikeun, kuari boga simpenan-simpenan berbagai-bagai harta di akhirat bakal dibukti-buktikeun, dikumahakeun, dibelum emas, dibelum perak, besi, logam, termasuk naon bae harta dibelum di neraka jahannam. Sanggeus tadi belum fatukwa biha jibahuhum wa julubuhum wa zuhuruhum, ditendenkeun harta tersebut kanu bogana, katarangna, kacangkengna, katonggongna. Bahasa kitu teh maksudna mah ka awakna deh atuh awakna kan leutik sedengkeun harta sakitu lobana. Wa tuwassa'u juluduhum, digedekeun kulitna, kulitna digedekeun supaya mahi harta simpenannya. Sabaraha miliar, sabaraha triliun, mun emas sabaraha balok, perak kitu keneh, mun besi kitu keneh. Ieu awakna digudekeun, ditangkubkeun, ditangkarakeun. Sanggeus tadi belum di neraka jahannam, diangkat, dibentukkan istrika fatukwa biha jibahuhum, diistrikakeun kalinya golosor golosor golosor, terus diantepkeun di dinya gosokanana istrikana blek, siksa atuh ngaranna. Besi ente hayang engke digosok di akhirat, simpen duit ente. Besi ente hayang diistrika make istrikaan ente keneh bakalna, simpen emas ente, simpen perak ente, simpen harta ente. Engke dibuktikan bakal jadi gosokan, digosok-gosokkeun kadinya. Hayu nu kuari boga harta teu peduli ka masjid, kuari boga harta teu peduli ka pondok pesantren, kuari boga harta teu peduli ka tetangga, kuari boga harta teu peduli ka yatim piatu, teu peduli, padahal eta teh kapan nu Allah. Tapi manehanana mah teu peduli, asa nu sorangan bae. Dikumpulkeun jaga di akhirat simpenan emas jeung perakna, simpenan duit-duitna, simpenan berbagai logam-logamna, termasuk besi dan lain sebagainya, digodong di neraka jahanam, dibentukkeun istrikaan, diistrikakeun. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ya Allah, Masya Allah karim. Sihare ya sahabat ahli sufah nu maot, ahli sufah teh urang lamun ka Madinah di pengkeren bumi Kangjeng Nabi teh aya anu kaluhur eta teh tilas pondok pasantren Abu Hurairah di dinya. Berikut sahabat-sahabat nu lain, barang seorang sahabat maot Kangjeng Nabi kadinya eta teh ashabu sufah. Nomor hiji sahabat walaya dua anu pang zuhud-zuhudna. Begitu cek Kangjeng Nabi, coba tangkarakeun, tangkarakeun, teu boga nanaon ashabu sufah mah, nu dipake doang. Ah, baju nu dipake, oh, simpenan simpenan. Nah, kuari nu dipake doang, nu dipake doang. Cek Kangjeng Nabi, coba gulungan ieu na buka. Begitu dibuka aya duitan sadirham. Cek Kangjeng Nabi, hadza kayy, ieu istrikaan bakal di akhirat jadi istrikanya. Sahabat KB kaget, ya Allah ya Rabbi, hanya sadirham. Selang sababaraha minggu aya deui nu maot. Begitu maot ashabu sufah keneh, sahabat paling zuhud. Buka cek Kangjeng Nabi ieu, buka sampingna aya 2 dirham. Cek Kangjeng Nabi, kayyatan, dua istrika bakal ngaistrika. Ngajerit kabeh sahabat, ya Gusti Rasul, lamun ieu ashabu sufah bae aya sadinar bakal jadi istirahat, dua istrikaan, 2 dinar dua istrikaan, atuh komo kami meureunana. Gitulah cek Kangjeng. Ke coba terangkeun tuh anu sabenar-benerna kieu. Ashabu sufah teh manehanana teh nembongkeun kapakiran, nembongkeun ka teu boga. Ternyata horenganan masih keneh aya nu disimpen. Jadi berarti kan teu jelas. Lamun bener teu boga kudu bener teu bogana, lamun bener boga kudu bener bogana. Ieu padahal boga bakal jadi istrika. Mangkaning kurang hampir 1500% kos kitu. Geus lain 100%, 1500. Sia rajana. Ya Allah. Nah, tuh. Tah. Aya keur ngabangun masjid tidinya teh terus butuh keramikna. Duh, lamun aing boga mah insyaallah, padahal aya di imah. Iya, jadi istrikaan sia. Ayo segera paeh ya. Wow. Duit anu disimpen teu dipake kebutuhan syiar agama Allah, geus bakal diistrika. Kumaha lamun urang boga tuan, memang urang mah boga. Tuh masalah boga mah jeung urang boga ngan insirofna. Lamun di kumpul-kumpul doang teu dipake jang kepentingan agama, ini jadi istrikan. Lamun memang kurang usaha, kemudian loba untung deui, untung deui, untung deui, bangunkeun pondok pesantren, bangunkeun majlis, ayo tah yatim piatu, nah fakir miskin, ayo saya nyeun imah, ah tah main bere saya, ah ieu saya abdi mah ditinggal ku salaki, ah ieu di mah jieun sia imah, jieun sia boga anak hiji, ah sedang keneh anak hiji mah atuh ngajepret keneh. Masya Allah, dek di mana bae atuh urang ngabungahkeun mah tuh harta aya. Ye, batu butuh pertolongan batur. Kebenaran urang na atuh gagah aju dunia aya atuh matak naon dikawin. Ye. Pamajikan kak keur ngabangunkeun jahe teh. Heeh. Kok bisa dibangunkeun karunya? Masya Allah, hese-hese teuing. Kak, daripada kakak datang deui ka di jamah ngan sakadar ngabangun atuh maning kawin enggeus. Ih, sia mah tinggal. Kecek pamajikan, ai kitu onam kan nuhun ka sana bunga kula. Masya Allah. Tararis asana hate. Asana kulkas ge eleh ku eta mah tiisna. Gusti Allah. Teh cara kieu teh Kak. Hari eta emang dibangun. Heeh. Pan dibangunkeun ge atuh karunya. Ke ka ditu dikawin deh. Atuh aya sih mengarah ka bo abo. Ngabangun mah ngabangun bae ka ulah datang ka dikawin. Ye tuh ieu mah duit duit kakak ngabangun ngabangun kakak kawin kawin kakak kumaha. Lain kitu ke panas hate kula ka panas si panas. Itu mah urusan didinya panas. Saya mendek bae. Geus teh encan si encan. Masya Allah ka ulah. Aduh Masya Allah. Geus teu kuat jasa pararanas cek nya. Sia kajahoan panas emang kumaha? Tah, aya gedebong ku kula didiukan garing ka. Pohara tah. Ngadiukan gedebong garing, pohara panas-panas hate eta. Ih Allah ya tah teu geuraheun mah kos kitu mah. Nu tadi mah kan ngeunaheun. Malah mah geus dibangun ka, geus kawin geus kakak karak tilu hiji deui ka. Ku kula dipangneangankeun ka, tenang ka. Aya umur 18 tahun ka. Masya Allah di Bali ka. 8 hiji tah batu. Ieu digedekeun. Digedekeun awakna wa tuwassa'u juluduhum hatta tudaa 'alaiha kulluha. Masya Allah didatangkeun ka dieu. Teu kabayang boro emas 100 bebekan, boro emas sakintal, perak sakintal, hiji bae ge sagede jarum dibelem, ditenden di leungeun urang. Masya Allah kari bisa ku urang direnung-renung jeung dibayangkeun jelema nu nyimpen harta seperti eta. Komo nu ngahaja-ngahaja nu ngadepi deposito-deposit anu manehanana teh ngeunah-ngeunahan ditenden leutikna 100 juta kabelah dieuna saem dicokotan tai-taina doang kunyana dipake ibadah gambrung tah mah bos eueuh da naon. Insyaallah. Kamari mah urang dongeng Imam Syafi'i, cek Imam Syafi'i teh anu narok sa Imam Syafi'i ieu mama lamun abdi dagang kumaha ieu cara ngazakatanana? Cek Imam Syafi'i atuh urusan zakat mah kumaha golonganana, maksudna kumaha golongan kumaha atuh lamun golongan-golongan syariat mah turubul usi seperempat per puluh. Emang aya di luar eta? Ai mama mah mama ngazakatanana lamun boga dicokot jang kebutuhan mama, sesana dibikeun ka batur, eta zakat mama. Ya Allah, wah teh ya ge Imam Abu Bakar Shibli Baghdad gane anu waktu ziarah ke Baghdad kaki Abu Bakar Shibli berantakan kuburan sekelilingna, tapi eta mah utuh. Begitu naik ke kuburan nu berantakan porak-poranda, Dikawal, dijajab ku juru kunci. Buka asup ka jero, Masya Allah. Tiis eta kuburan. Ih, sakit tugeh. Turun ka handap luhurna taneuh tapi tiis pohara. Kula nanya, ai ieu tiis ti mana cek kula. Ngan make bahasa Arab. Emang bisa ke ulah sok ngomong satu masalah. Coba ka aing tuh percaya bae lah. Tah, aku boleh tanya. Tiis ieu ti mana cek jana boro-boro ente nu kakara ka dieu kami anu geus hirup di dieu sababaraha taun. Memeh kabeh ge bila mana asup ka dieu tiis hese nyaritakeunana. Eueuh nu nyahoeun ieu tiis ti mana? Tiis bae kos aya asa ya. Masya Allah. Sebab naon teh nu mantak tiis teh di jero hatena eueuh dunia. Di jero hatena bersih. Eueuh duniaan sabakatul hiber-hiber aja. Eueuh dunia. Urang lamun ziarah atawa silaturahmi ka hiji jelema anu pinuh ku dunia hatena mending pinuh ku dunia bari aya jelema hatena pinuh ku dunia bari boga deres, aya jelema pinuh ku dunia teu boga, ieu mah pan bahaya. Neuleuh motor aya di hate, neuleuh mobil aya di hate, neuleuh truk aya di hate, segala rupa aya di hate bari teu gableg. Tah eta hiji jeung nu kos kitu panas, ngarendeng jeung panas. Panas. Eta naon eta istri ka akhirat, istri ka akhirat geus muntab di dunia keneh. Ya Allah, ya Rabbi. Duh, Abu Bakar Shibli eueuh dunia nya kebenaran aya khawas ngaran khawas ziarah tadi. Begitu ziarah tadinya cek Imam Abu Bakar Shibli ngendong bae ulah balik mencek bahasa urang. Tapi kula isuk boga kepentingan cek kana aya kegiatan ngaji di satu, oh ai kitu onam sebodo. Keluar teh bada Isya, keluar lewat sungai Tigris Baghdad. Tah barang manehna kadinya geus rada jauh ti imah Abu Bakar Shibli teh sekitar bangsa sakilo. Aya maung. Oh. Ya Allah, ya Rabbi, cek jana inget tadi cek Ki Abu Bakar ulah balik koreng mau lompat jana balik ya dedek balik deui ka Ki Abu Bakar. Di tukang geus anu calangap teh mau. Ah, dek lompat ka mana ya aing? Dek lompat ka mana ya aing ieu? Langsung bae nyana ngagerokeun, ya Abu Bakar Shibli tulung abdi ku karomah kewalian tuan anjeun abdi geus teu daya teu upaya. Jol teu datang. Kakarak ge diomong doang haju datang mah plek. Ji, haju datang mah sakilo padahal. Naik naon teu ditanyakeun. Kaburu digegel maung siapa naik naon. Mama naik naon ka dia. Langsung dicekel celina maung ku Abu Bakar Siddiq. Sia. Pan aing geus ngomong di mana-mana aya tamu aing ulah sok diganggu. Sia sok macem-macem bae sia. Ieu tamu aing ieu. Nu titah ngendong ge nyana embung isukan rek ngaji cek nya boga kegiatan dicekel maung dikitu-kitu bangon kieu ampun ampun ini sia. Nu saurang deui dicekel deui celina sia deui iluaneun. Hah? Kunaon sia iluaneun? Ampun saurang ini sia ini. Eta Ki Khawas langsung kieu bae nyekelan leungeun Ki Abu Bakar. Ke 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 kula teu kaharti eta maung bisa tawadu di hareupeun mama. Bisa taluk di hareupeun mama emang kunaon? Eueuh deui cek Abu Bakar. Ya rahasiana di jero hate ulah aya duniaan. Kabeh makhluk bakal sujud ka jelema. Namun selama di hatena aya duniaan sarua jeung maung. Sia resep dunia, maung ge resep dunia. Sia resep dahar, maung mah komo. Lamun geus teresep dunia, teresep dahar, teresep nginum, cak mau wah ieu mah lain hakanan aing cak cenah ieu mah. Tuh. Lamun neuleuh Haji Pendi, oh ieu mah ngaleuwihan ti aing cak cenah. Ieu mah bajingan ieu mah ieu. Tuh. Ya Allah ya Rabb. Bakat cek Abu Bakar Shibli teh jelema teh dipangkat jadi wali teh diukur ku karesepna kana dunia. Lamun masih kena resep kana dunia moal diangkat jadi wali. Ketika geus teresep kana dunia karak diangkat jadi wali. Ukuran diangkat jadi wali jeung lain diangkat jadi wali na ukuran resep jeung teresepna kana dunia. Selamanya na resep kana dunia Allah bendu. Lamun nyana geus resep kana dunia Allah cinta, ngagantungkeun cinta Allah ka hambana digantungkeun kana resep jeung teresepna terhadap dunia. Allah resep penjasa ka hambana ketika hambana bendu kana dunia. Allah bendu ka hambana selama manehanana resep kana dunia. Tah urang deuk miceunan resep kana dunia teh mah hese jasa. Hayang ulah resep kana dunia teh hese jasa, hayang ulah resep. Aya salah sahijina jelema guguru ka Ki Abu Bakar Shibli, alhamdulillah kuari geus tersepeun kana dunia nyana. Neuleuh naon bae geus teresep. Jelema-jelema ku manehna geus eueuh nu dianggap hiji bae Allah. Nafsu jeung setan geus diperangan. Mulai lazat ibadah aya. Allahu akbar. Ngeunaheun ibadah. Beja ka Ki Abu Bakar Shibli. Kakarak datang doang, kakarak datang doang geus kanyahoan. Sia geus ngeunaheun ibadah kan. Ngan encan aya diangkat jadi wali mah sia. Karak diberet titik-titik mengarah kana wali. Ku sia perangan deui. Ku nyari di perangan, urusan dunia geus teu hayang, makhluk kitu keneh geus eueuh. Di jero hate makhluk teh hiji bae Allah, setan geus taluk ku nyana. Ngan hiji doang nafsu birahi. Jadi nyana teh lamun neuleuh pamajikan resep bae. Resep bae tah. Jam sabaraha bae jana neuleuh ta subuh ceklak. Neuleuh pamajikan zohor ceklak. Asal neuleuh asar ceklak, pamajikan asaruana di beureunnya. Atuh geus. Eta doang ge cek nyana. Ja anu sejen mah henteu. Bahkan lamun neuleuh awewe sejen, ah ieu birahi ieu balik cenah ka imah nurutan Sayyidina Ali, ja sarua ieu jerona mah eta-eta keneh. Itu lo galayanan nu di luar, lamun neuleuh nu di luar resep balik ka imah. Pamajikan ge geus surti nyahoeun tas neuleuh nu sejen pas ieu. Ya geus nya aduh jadi naon kitu ngaranna kambing hitamna mah aing keneh ieu cek cenah. Oh masalah. Ja ieu doang ieu. Apakah ieu cek cenah jadi gangguan ieu? Akhirna manehanana langsung mau belati. Belati diasah heula. Wah hebat. Asup nyana bada subuh ka tempat cai. Dicekelan barang. Potong sia ku aing. Sia ieu nu ngaganggu ibadah ka aing teh. Aturan baca Quran haju ngagelang-gelang pemajikan ieu ieu gara-gara namanya potong sia ku aing. Nyana ngomong sorangan kan gitu wali mah tafakurnya na. Nu ngaganggu ka aing ja aing dunia geus teresep. Ja aing mah tuh makhluk itu kene saha tuh nu ku aing dibanggakeun ja eueuh hiji bae Allah. Hanya guru-guru guru-guru sampai Kangjeng Nabi eta mah wasilah. Hiji bae Allah. Ja aing can diangkat jadi wali ngeunah mah geus ibadah teh tinggal ieu doang meureun gangguanana aing. Hah sia ku aing. Bismillahirrahmanirrahim. Batur mencit kotoknya na mencit bobogaan. Pencit sia ku aing. Ieu ieu nu ngaganggu ka aing. Begitu manehanana dilaksanakeun langsung Allah mere ilham ka kolbuna. Tek. Hei. Maneh teh ciptaan aing. Dibere mata ceuli aing kudu ditusuk mah, ceuli kudu disumpringkeun, sempringkeun. Bobogaan kudu sempring atuh salah sebab tah mah nu aing. Mata mata Nu aing lain nu sia, ceuli ceuli nu aing lain nu sia, irung irung nu aing lain nu sia. Sia mangan sakadar make jeung tahan tina maksiat. Eta mah nu aing, lamun ku sia datang ka dipotong lain jadi wali sia, turun darajat tina solihin ge. Langsung dikieun di peso. Je, aing salah meureun ye. Apa maning nambah kawin? Nah. Sok aja macam-macam. Henteu tah mah leuwih nanti aing tah mah tah. Geus dicarekan aing dongeng eta. Eueuh ti dituan mah eueuh kok itu ah. Variasi dong tah. Ya Allah, pan aing sieun wali mah pan nya ngadengekeun. Pan cenah ditambahan sia kiai. Aing sieun bebeja nu mantak. Nya ngadengekeun bae. Ai heeh, oh. Cek Gusti Allah nu jadi raja teh aing. Anu ngangkat kewalian nurunkeun kawalian teh aing. Haju sia dek rusak diri sia. Atuh salah aja teman aing. Lepaskan tak besok. Lepaskan punya. Jadi di jero WC, di jero cai nyana tapakur. Atuh kudu kumaha Gusti, ja ieu doang anu ngaganggu mah. Eueuh deui. Jasana salian ti ieu mah eueuh. Iwal ti ieu bae kula kukula. Ieu kukula dirasakeun eueuh. Sia kunaon teu muntayang ka nu bogana. Puntayangan nu bogana eta zakar sia teh nu aing. Bebeja tuh ka aing. Oh, heuh ja Gusti, bebeja ka aing puntayangan. Poho tuh aya nu poho. Kakarak di jero cai teh nyana ngadoa, ya Allah ya Rabbi, horenganan abdi teh nu abdi termasuk anu ngagayot ge horeng nu Gusti. Abdi nu Gusti kitu nu ngagayot ge nu Gusti. Anu rarasaan abdi mah ieu kaganggu abdi ku nu ngagayot. Ayeuna mah deuk diserahkeun bae ka Gusti, ieu mah nu Gusti. Tadina mah ku abdi deuk dipotong, tapi ternyata Gusti ngahalangan. Gusti nyanggakeun sadaya-daya, mangga ieu mah nu Gusti ieu, abdi hayang lazat ibadah wa qurratu aini fi salat. Kumaha Kangjeng Nabi kos kitu, hayang nikmat salat, hayang ngeunaheun salat teh. Langsung nyana mandi, set, bentuk wudu, salat nyana isuk-isuk ieu duha, Allahu akbar, ngeunaheun salat. Diserahkeun ka nu bogana, ulah rasan urang. Nah, kabelah dieuna turun ta syahwat. Pamajikan negor ka kok beda. Biasana lain kitu kakak. Shh, sok ngomong. Tuh. Nah, ieu hasil tadarru ka Gusti Allah. Hasil mentayang ka Gusti Allah horenganan urang nu salah teh asa urang. Urang dagang untung asa nang urang ieu bakal jadi siksa. Urang dagang rugi asa urang salah ieu nu bakal jadi siksa. Urang teh digawe urang aya kasalahan asa nang urang ieu nu bakal jadi siksa. Kabeh dipusatkeun ka diri urang, poho ka nu bogana. Urang salat asa nu urang, urang boga ilmu asa nu urang. Ieu nu mantak kiai loba jasa nu bisa ngaji, tetapi manehanana kuari kesalahan-kesalahan kesalahanana asa bisa ngaji ieu nu salahna. Jelema nu sukses teh teu boga rasa bisa diserahkeun ilmu nu Gusti, abdi ge nu Gusti, sadaya-daya nu Gusti, nyanggakeun sadaya-daya. Minta petunjuk ti Gusti Allah. Nol, tadi aku ukhruj anil ilmi. Keluar maneh tina ilmu, ukhruj an nafsika, keluar maneh ti awak maneh, ukhruj anil akli, keluar maneh ti akal maneh. Lantaran cek Gusti Allah, ilmu lain sia nu aing, akal lain sia nu aing, awak lain sia nu aing, keluar sia tidinya karak menghadap ke aing, mawa roh anu tatadina fanafakh wa nafakhtu fihi mir ruhi, roh nage nu aing sanggakeun geura ka aing. Lamun urang geus bisa nganolkeun modal kos kitu, karak Allahu akbar, nikmat jam sabaraha bae, iraha bae, di mana bae. Wih, ulah aya motor di dieu di jero hatena beuh, ieu mah pan aya poswan, aya beat. Ya Allah, ku ari mah aya karimun. Ya Allah, ya Rabbi, hayang ganti kana Innova hese. Ih, hayang Fortuner. Oh, budak. Aduh, budak asa paeh dina hayang mah budak asa. Tah eta hayang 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 ngaderet dina qalbu, ngahalangan karena lazat na ibadah. Ya Allah ya Rabb. Tah nih Imam Abu Bakar Syibli diangkat jadi kutubul aulia. Eueuh nanaonan, ulah aya kol dina kolbu, ulah aya duniaan gerage. Engke ge bakal narurut boro-boro binatang nu laleutik kaya ning orai, buaya, maung rajana, raja ewan aluk. Lamun Syekh Mansurudin mau dijadikan kendaraan ku anjeunna, taluk ku para aulia jadi kendaraan. Syekh Mansur masa geus ngabeat maung teh di Lampung jadi kendaraan. Keur teu kitu lagi atuh, teu butuh ieu ngan atuh maung hayang jadi kendaraan deui kumaha teh. Inget bae dongeng Abah, tapi eta mah dongeng Abah eta teh Ki Kholil Bangkalan. Aya urang Arab beuh hayang nyaho Ki Kholil hebat amat cek cenah ieu Ki Kholil teh seungit ka Arab-Arab. Di Arab ge tenar Ki Kholil teh geus puguh di Indonesia mah hayang apal kiai teh. Urang Arab teh barang datang ka dinya terus silaturahmi salat maghrib. Ya Allah, urang Jawa atuh jadi kurang pase maca Quran waladhdallin. Urang Arab, urang Arab kaget, oh kiamat, ghairil maghdubi alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wah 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 wah, teu ngamakmum tah urang Arab mah. Keun mah kiai urang Arab paseh. Allah beres pamit dan geus geus ngobrol dan lain sebagainya, nyaritakeun ilmu. Oh, hebat orenganan ngan nyana ngadenge babacaanana teu paseh lah teh kiai, aya keneh kelemahanana sakitu. Pamit nyana ba'da magrib. Begitu pamit leumpang tah pan baheula mah ruyuk teh ke zaman kula ka ditu ge 8 hiji 82 masih ruyuk keneh. Musolana teh masih keneh aya kulah nu dihareup. Geus berangkat ya sekitar 100 meter lah kapanggih jeung mau. Wah, ah, kaget jana, kaget gitu, kaget eta kagerokeun Ki Khalil, Mama Khalil, Ki Khalil tolong mun cara urang mah datang ka dinya. Aya ada apa ini mau? Hai maung, dengekeun ieu nya, awas ya mun teu indit, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Indit sia, indit. Orang Arab isineun, orang Arab isi ampura secara eta kanyahoan. Heuh, kanyahoan berarti waladdallin dan salah berarti kan aya di hatena katara tah ku walina naon nu aya di jero hate teh kadeuli cekas. Aduh, hebat tah waladdallin kula jeung waladdallin ente beda. Cek Ki Khalil, kula mah waladdallin ikhlas lillahi taala, ente mah rekayasa asa aing hebat dibawa ilmu kana salat jadi hijab ka Gusti Allah. Urang mawa ilmu bae ka Gusti Allah jadi hijab, ilmu bae jadi hijab, asa aing pang pikihna, pang pukohana, asa aing pan nahwina, asa aing pang bulagona, asa aing dan asa aing. Kakarak malah mawa waladdallin paseh bae ge ye aing sarajeng kitu kan waladdallin. Wah, eleh kabeh ku aing jauh jeung Gusti Allah, eleh jeung ku waladdallin. Ye tuh ikhlas gas isuk mah ganti waladdallin kabeh atuh lain kitu. Tingkat keikhlasanana ulah dibabawa waktu salat. Beuh, keur waktu salat mah ulah dibawa ka kiaian. Lamun urang mawa ka kiaian keur salat, kiai jadi hijab. Abuyana ulah dibawa keur salat batu jadi hijab. Urang mamawa hamba sakumaha Kangjeng menghadap ka Gusti geus dijelaskeun subhanallazi asra bi abdihi, abdi henteu bin Muhammadin, henteu bin nabi, henteu bi rasulih, abdi. Subhanallazi asra bi abdihi laila, abdi, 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 abdi. Sekedar hamba abdi mah, lain kiai, sekedar hamba abdi mah, lain buya, sekedar hamba abdi mah, lain mama, sekedar hamba abdi mah, lain camat, sekedar hamba abdi mah, lain bupati, sekedar hamba abdi mah, lain jenderal, sekedar hamba abdi mah, lain bos, abdi mah hamba Gusti. Piceunan di luar masjid. Ketika dibawa ku urang ke hareup, awas aing mah jenderal kudu di hareup, teu meunang aya nu katoel noel jeung aing, awas ya prajurit-prajurit, lamun katoel jeung aing dibeslah sia ku aing. Teu meunang rakyat, tembak sia ku aing. Abo cek Gusti Allah dek menghadap ka aing, pan aing raja ning raja. Teu meunang. Mantak aya jelema datang ke masjid, kiai begitu kiai datang ke masjid dek berjamaah, balik deui. Kunaon sia mah balik deui? Kunaon, aing pan kiai kok teu dijadikeun imam. Ye, sial tuh budak. Teu kadeuleu meureun ka kiaian aing. Aing poate budak. Aing di kuetan ngaji nahu segala rupa jasa eueuh deui pangkiaian ti aing doang. Kunaon aing teh diangkat jadi imam, goblok doang. Geus aing mah pepegatan jeung masjid deh. Gara-gara dibawa predikat-predikat ngahalangan berjamaah, ngahalangan ka Allah. Ye, ye urang yang mantak diuk bersama kieu ye dileungitkeun kan. Dileungitkeun kabeh ye, ja aing mah sapira aing, ja atuh aing mah lain polisi, lain tentara, atuh lain dileungitkeun, ja emang lain sia mah. Lain lain kiai, atuh emang lain. Eta mah lain dileungitkeun, henteu kitu. Henteu kitu lantaran lah aing mah sapira aing geus lah, geus pokona mah ka dieu mah sapira aing geus bae. Tah eta urang bisa ngahiji kieu teh lantaran nol. Coba nu lain nu henteu nol embung. Misah bae ngaji lagi, embung aing mah embung campur. Coba kunaon sarusah kabeh ka ditu. Aing mah kan sugih teh hayang tak eta nu bantak bahaya ge. Kuari aya aya babahasa babara pejabat anu ngajina di mobil bae. Bagus bagus ngan takaburna mah terus bae. Emang aing teh nyaho? Nyaho. Sabara pejabat di mobil bae ngadengekeun radio bae, embung embung kadang ku batur aing mah kajian kumaha ge. Takabur tolol sia. Ye, parangsan aing teh nyaho meureunana. Ye, awas ya. Teu membaur. Ngaji mah nu hese mah lain ilmiah na praktek na tah ngaleungitkeun katakaburan. Oh jahe horegan. Ku batur aing dianggap itu komandan. Ku Gusti Allah memberi aing leuwih hina tibatan prajurit. Ku batur aing dianggap kapten, ku bawahan aing meureun cek Allah mah aing kapten neraka meureun. Ah, buka ah baju aing, aing mah ngahiji bae geus jeung jelema. Tah kitu kakarak. Eta karak jelema. Anu masih kene membatasi diri aing jeung batur beda. Ieu ayatna. Nu mantak fatukwa biha jibahuhum diduruk tarangna. Kunaon memang make ngabahasakeun jibah tina jabatun jibah, lantaran jelema teh di mana ngahasilkeun harta, dagang misalna, tani misalna, bisnis misalna, dan lain-lain sebagainya, nu kumanehanana di teangan teh hasil sanggeus hasil kan bunga hate teh, tina bunga hate naek marahmai kana beungeut, nu pangmulyana dina beungeut, nu pangbagusna dina beungeut adalah tarang, nu mantak anu di istri ka tarang. Gitulah rahasia. Kuari urang sedih kadeuleu, sedihna kadeuleu kan tina tarang mengkerut tarang. Asal lain udah datang, assalamualaikum, geus kadeuleu bae mengkerut ieu budak kajian kumaha ge bingung ieu kajian kumaha lain deui mengkerut ieu na dirempel ieu. Geus balik geus salaman, emang sabaraha bulan teu kabayar? Ku kieu nyahoan bae tarang mengkerut. Aya nu sasalaman ka kula, waalaikumsalam. Emang pemajikan kunaon gitu marah tanah pan kieu nyaho tarang tah tarang. Oh kadeuleu emang tarang lain deui tah. Masya Allah. Eh deui ngaji Pendi, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngaji emang teu dibayar? Ji pokoknya nyahoan bae tarang tah tarang. Tarang sarua kadeuleu tah. Jadi bunga harta kana hate, tina hate kana beungeut, tina beungeut marah mai tarang nomor hiji. Mentek jelema lamun teh tadina bogoh ka hiji awewe haju kuari dinyatakeun ku manehanana, neng, pada detik inilah saya akan menyatakan isi kandungan hatiku. Sejuta bintang di langit tapi satu yang bercahaya. Neng, asana eueuh deui nu kadedeleukeun ku akang mah iwal ti neng. Ayeuna lah neng deuk menyatakan terserah neng mah deuk narima deuk henteu. Ieu mah hanya membuka hatiku bahwa I love you. Masya Allah. Aduh, aduh. Sebenarnya mah cek si neng teh atuh abdi ge keur nungguan ucapan kakak. Berbulan-bulan bertahun-tahun wau mah wau bae can dinyatakeun mah tuh neng ge sarua bae. Ternyata horenganan cinta neng mah ka akang lebih daripada cinta akang. Boh! Budak pohara jas. Neng mantap kuru ge mikiran kakak bae. Ieu teh peuting teu daek sare beurang teu daek dahar. Eueuh deui nu kadadeukeun iwal ti kakak bae. Masya Allah, cek manehna. Abdi ge sami bae. Eta lain lain nu kunanaon ieu mah dek caritakeun beungeut, coba ge beungeut na ge. Herang. Marah mai. Heheotan sorangan, kakeprok sorangan, nyanyi sorangan. Babaturan ge bingung, babaturan aing jadi kieu ye. Ieu kunaon sih budak ieu? Seserian sorangan. Nek naon ge ujla ajle bae. Masya Allah, sapoe dua poe tilu poe ditanya. Eh sia kunaon sih Bang Ona beringas amat Bang Ona ieu bunga amat aya naon? Tadele ta, tadele. Cinta telah terbalas. Ada banget. Ya Allah ya Rabb. Nah iya jelema dagang hasil bunga hate karena beungeut. Beungeut anu jadi ukuran. Nu mantak aya sinar, sinar beureum, sinar koneng, sinar biru, sinar hejo, sinar dan lain-lain sebagainya. Di ilmu thoriqoh bakal kadele murid anu ngalaksanakeun aturan-aturan doktrin ti guru, sinarna bakal kadele wayah naik apa henteu na dideuleu tina sinar wajah. Sebab naon? Sebab jana teh loba susumputan di hareupeun guru teh main ucing-ucingan. Okot jelema nu nyandung, jelema nu nyandung mah moal eureun-eureun main ucing-ucingan ngan eueuh buntutan doang. Engke bebeja ka kaler padahal ka kidul, bebeja ka kulon padahal ka wetan. Salilana jelema nu nyandung mah main ucing-ucingan jeung Allah sia ucing-ucingan, jeung manusa bisa, jeung Allah sia ucing-ucingan. Jeung guru thoriqoh ge sarua bae leuwih nyahoeun manehanna mah ucing-ucingan sia jeung guru thoriqoh heueuh masalah ngan moal naik-naik, bahkan turun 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 turun. Nyahoeun nyahoeun di mana nyahoeun? Allah mere neuleuh sinar nu aya dina wajahna. Tata dina geus mulai rada marah mai, kuari turun deui malah hideung kuari mah. Kok jadi hideung ieu budak? Ieu beungeut kadeuleu. Urang boga anak teh bisa ditanya bae ge nyaho nyaho bae urang. Beda jeung nu sok seuseurian teh tuh aya anak Haji Pendi mah seurina eueuh jelema ge seuri bae. Terus bae. Ieu mah lain kadeuleu ieu, kadeuleu urang anak urang. Oh, boga masalah. Ieu tah fatukwa biha jibahu. Kunaon dia nu disebutkeun junubuhum cangkeng. Jelema sugih mah biasana kapan lamun diuk teh hayang jeung nu sugih deui. Jelema aya mah biasana ngariung teh hayang jeung jelema aya deui. Ketika jelema sugih jelema aya pejabat mah pejabat lamun dideketan ku jelema miskin nyana ngageser, anu pangheulana ngageser adalah cangkengna. Sebab naon? Sebab make baju anu rapi, anu bagus, anu mahal, embung katoel ku nu susah. Cangkeng. Masya Allah Karim. Nu mantak dinyatakeun dina Al-Qur'an fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum. Kadang-kadang indit kan. Aya jelema sugih bajuna ge mahal, beuh parfumna ge sat sat sat, seungitna ambalaya. Pan ai parfum nang meuli di mingguan mah Masya Allah kan. Dipake ku nyana nek mah aya. Teu nyaho nya ge merek naon pokona kalau meuli beceknya na. Sabaraha duit ya ngahutang malah mah. Dipake aku mau panas-panas poe mah beda. Nah, nyana keur diuk sorangan, aya nu susah. Datang ka dina kagigireunana embung katoel indit. Nu ngajakan indit teh kolbu nu ti heula berangkat cangkengna sebab bajuna besi katoel. Ya Allah ya Rabb. Sok geura ge. Geser deui, geser deui, geser deui, embung katoel ku nu susah mah. Komo kadelna Rudin mah. Masya Allah. Eta mah inget ka Abu Bakar Sibli deui bae waktu manehanana ti Mesir ndek ka Jidah. Ti Mesir ndek ka Jidah. Begitu ti Mesir ndek ka Jidah naik kapal. Pakaianna Rudin kan ka Abu Bakar Sibli. Rudin teh lain lalagaan Rudin, tapi aya hiji jelema, aya hiji jelema ningali ieu lain sembarangan jelema saha ieu teuteup rada beda. Beuh, asana kajian kukumaha ge wali ieu cek jelema. Nyana Rudin di kapal teh. Kebenaran rame-rame rame-rame rame aya nu kaleungitan emas bos jeung perhiasan mutiara dina kantong anu katuduh eta jelema Rudin. Jelema Rudin mah kos kitu bae kan katuduh bae. Jelema Rudin mah katuduh bae. Nah, lantaran manehanana deuk ditewak, sanggeus ditewak deuk dipeupeuh ku nu tadi teh takut kayak ulah main satuduh-tuduhna. Emang aya naon mun cak urang? Kieu. Bapak di mana? Abdi di Baghdad cek mana. Deuk ka mana ieu? Abdi deuk ka Jidah, deuk ka Mekah. Emang aya naon? Ieu bos ye leungit tas. Di tasna aya emasan jeung aya mutiaraan. Ayo ieu leungit nu dituduh anjeun. Masya Allah cek nyana atuh kumaha mah henteu. Ah teu bisa. Cek nu sejen. Eueuh deui. Jelema pangsusana jeung pangrudina ieu biasana nu susah jeung nu rudin ieu nu sok malik. Tapi anjeun teu iya atuh teu kula mangan sakieu henteu. Mawa duit mawa ongkos ge henteu kula. Mawa tas henteu. Atuh nu aya bae di awak mun kula bener-bener malik atuh Allah lamun henteu atuh di mana kula teu mawa nanaon. Tatap ieu. Langsung nyana ka sisi, setelah ka sisi nyana ngangkat leungeun deuleu langit terus tungkul deui. Kana teu cai tanggah deui ka langit tungkul deui. Mulai daratang lauk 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 ditonton ku kabehan. Kuari sing alajrot lauk teh mawa mutiara kabeh dina sungutna jeung mawa emas. Mawa mutiara kabeh jeung mawa emas cokotan kumaha cet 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 cet. Geus loba sakieu. Mana tadi nu leungitna? Cukup henteu sakieu? Kicep-kicep nya kieu bae. Wabehan kitu kicep-kicep. Dah dibalangkeun. Tah cek manehna. Jadi ngaluncat nya kana laut. Leumpang di luhur laut. Plak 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 plak. Sa. Eueuh. Wabeh jelema di kapal kaget. Saha eta jelema? Istimewa amat. Nah, iyalah keistimewaan Abu Bakar Siddiq. Datanglah ke Jidah, sanggeus datang ke Jidah terus ke Mekah. Datang ke Mekah, manehanana kapanggih jeung sababaraha jelema nu dongeng eta teh kacaritakeun ka Mekah. Ditanyakeun, "Eh Abu Bakar kok bisa kos kitu kunaon?" Jelema kabeh ge bisa kos kitu asal ulah hayang. Asal ulah hayang, ieu nu mawa ngahalangan teh hayang. Hayang teh bahaya, ulah hayang. Wow. Jelema loba nu marere emas, marere nanaon. Embung Abu Bakar teh embung lantaran tenar dibarere bae embung. Hajuna mah diteundeun bae di dinya aya. Selesai nyana dek balik langsung ngagali taneuh. Ngagali taneuh. Sanggeus digali dek dikadinya kan ngan cek pemikiran nyana, cek pemikiran nyana. Oh, lamun digali mah ieu dikubur bakal ditareangan ku jelema. Malah ge bae di mana manggih kali. Akhirnya balik. Balik ke Baghdad. Di Baghdad dibalang-balangkeun ku nyana ka Sungai Tigris. Set. Kaduluan ku masyarakat kabeh. Aya nu wanita kiai, mama atuh maning bagikeun bae ka masyarakat daripada dialung-alungkeun ka kali. Nya, oh mama ge. Atuh pan henteu. Mama teh kieu. Baheula nu ngahalangan wusul ilallah teh emas jeung mutiara. Kuari lamun dibagikeun nyana mapan eta masih jauh ka Allah. Mun dibere ieu tuh leuwih jauh sarua jeung mere racun mama mah. Nu mantak balik dibalang-balangkeun bae abeh jana ulah resep. Sakumaha ulah resepna mama. Oh ai kitu ona makana geus balangkeun bae daripada jadi racun didahar jadi racun. Geus ulah dibalangkeun ka sungai kabeh. Kabeh tenang. Salat ngeunaheun cekna teu boga nanaon. Urang mah beda lamun boga nanaon ngeunaheun bohong eta. Bohong sebenarnya. Cenah nu mantak dagang ge supaya ngeunaheun we cenah salat. Bolsero. Oh. Masya Allah loh. Wa zuhuruhum jeung tonggong. Nu mantak dibahasakeun tonggong lantaran jelema teh di mana-mana geus bogana naon eta teh jadi kebanggaan. Ai bangga teh biasana tulak cangkeng teh ayana ditonggong di cangkeng jeung bebeleberan teh kumaha kekuatan tonggongna jadi kebanggaan tonggong teh sebab jadi kekuatan. Nu mentak dijelaskan dina Al-Qur'an padahal mah lain nu tilu ieu sakabeh awak disiksa ngan nu tilu ieu lah nu jadi pokok. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhur. Awakna abeh mahi sisimpenan jan bari diomongkeun hadza ma kanaztum li anfusikum. Tah ieu kuno simpenan-simpenan teh siksaan-siksaan ieu teh istrika-istrika ieu teh makanastum harta anu ku maneh disimpen li anfusikum jang kepentingan maneh. Waktu di dunia duit disimpen jang maneh, waktu di dunia emas disimpen jang kepentingan maneh, waktu di dunia perak disimpen jang kepentingan maneh, waktu di dunia besi disimpen jang kepentingan maneh, berbagai harta-harta jang kepentingan maneh, tidak pernah mentolerir urusan-urusan agama. Zakat teh dikaluarkeun ku maneh, hak-hak fakir miskin teh dikaluarkeun ku maneh, aya sekitarnya syiar-syiar agama melalui bangunan masjid, pondok pesantren, madrasah teu pernah ditolerir ku maneh. Nah iyalah hada siksa ieu maka nastum li anfusikum kuari mah fadzuqu sok icip-icip ku maneh ma kuntum taknizun. Ayo siksa babales anu baheula ku maneh disimpenan tah kuari babales. Masya Allah. Inggris urang geuning ayat Inggris anu dimimitian nama kuruban jeung kurohi pendeta jeung ku Yahudi eta mah nyana makan geus jelas lantaran kufar wa yasuduna an sabilillah teh geus jelas, tapi horenganan mukminin geus sarua karakterna mah sarua jeung Yahudi jeung Nasrani dina pada ngumpulkeun harta cinta harta anu bahkan wala yunfiquna fi sabilillah. Nah ieu kabehan teu saha teu saha simpenan-simpenan harta di dunia anu disimpen jang kepentingan dirina teu pernah mentolerir ka sekitarna leuwih-leuwih zakatna teu pernah. Iyalah fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun. Sak rasakeun ku anjeun harta simpenan nu kuari jadi siksa yeuh babalesna. Masya Allah. Entok sing hade urang tani hasil tanina hitung di mana nisab kaluarkeun zakatna jeung diniatan ulah jang kepentingan pribadi kitu kene urang dagang di mana-mana tijara urang geus nisab kaluarkeun zakatna jeung ulah niat jang babanda jang pribadi. Engke ku Gusti Allah bakal dicoba urang jadi kiai, urang jadi pedagang, urang jadi petani, aya harta di imah urang engke ge bakal ngalabring nu menta-menta na ngagerakeun saha? Na ngagerakeun Allah sebagai hadiah ti Gusti Allah. Namun urang mah persaban-persaban keneh bae komo si eta mah bejakeun ka pamajikanna eueuh kitu ka haji. Heuh nya ngabohong nya teu mere ngan sabaraha tikal coba hayu. Ye Masya Allah boro-boro batur anakna ge minta modal ku nyana dicarekan. Neangan sia modal sorangan abah ge baheula teu dimodalan. Ye aya hayang sugih neangan sorangan anakna ge nyeri hate. Bah budak imah bapakku diteluh kos kieu mah. Iya iya ulah boga niatan jang sorangan ieu tah hadza ma kanastum li anfusikum. Ieu siksa teh ternyata harta anu ku maneh disimpen jang kepentingan maneh baheula waktu di dunia. Kuari ieu teh anu nyiksa maneh harta maneh kabelah dia nama ditafsiran ku kabehan ku ahli tasawuf. Ieu baju anu ngagarantung nu teu pernah dipake Ayeuna datang ka paeh urang teu pernah dibikeun, engke bakal jadi istrikaan. Eta samping-samping anu numpuk teu pernah dipake ku urang teh. Nah, ieu simpenan sekali-sekali doang dipake na teh, hajatan dan lain sebagainya. Iya, bakal dibentukkan istrika, diistrikakeun dan lain-lain sebagainya. Iya, oh, terutama kaum hawa. Awewe mah geus pohara jasa anu ngaran sempak aya meureun sakintaleun mah. Anu ngaran eta teh anu paranti tutup ieu naon ngaranna? Naon ngaranna? Deh, sia mah nyaho bae, jauh kaulinan sia meureunana. Aing mah ban embung nyebutkeun ge sebenarna mah aing ge nyaho. Tapi kaulinan sia, sia nu ngomong tah. Gusti Allah nu agung. Ambalaya nu ngaran jilbab, nu ngaran tiung, nu ngaran samping, nu ngaran baju. Anu henteu diputer sabulan sakali, sabulan sakali acan. Baca ayat ieu, hadza tah ieu androk, hadza tah ieu kutang, hadza tah ieu jilbab, maka nastum. Anu ku maneh disimpen baheula tilok dipake, dianfusikun jang kepentingan maneh, istrikakeun ke. Makanya ngaji pendi mah jasna loba. Atuh geus sedeng ieu mah istrika ku jas bae ge geus. Apa namanya ngaluntung, tinggal ngaluntung. Hadza ma kanaztum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun. Masya Allah karim. Geus kulantaran urang mah tuh meureun loba nu mere. Kadang-kadang meureunana aya nu kudu dibeli-beli, oh masalah. Dek dipake dek henteu. Nah kadituna dibagikeun, bagikeun, bagikeun, bagikeun. Ulah boga niatan li anfusikum masalah. Sanajan aya keneh, di dieu teh aya 10 keneh, aya 20 keneh. Kok aya keneh? Lain jang aing, jang bagikeun engke nu mana nu pantes dibere. Oh masalah teh mah kos kitu mah. Nah, kulata-kulata sia. Disetrum sia ke. Nah, aing bebeja ka malaikat ge. Zabaniah tah pangheulana setrum habak. Renungkeun ku urang, urang hayang salamet komo urang geus kolot. Urang hayang salamet kade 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 kade. Ulah jadi simpenan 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 hanya teu sabaraha, hanas teu sabaraha, tapi di akhirat urang digosok di istrika. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, jelas ayatnya. Jelema nu cinta harta, dongeng loba jasa, anu mencintai harta di kalangan torikoh-torikoh loba jasa, ngan kulantaran jamna geus lewat seperapat. Wallahu a'lam bishawab.